yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Dina dinten we nama ya terakhirnya bukan hiji. Kayak beres muka hiji insyaallah aya nu kaduana. Nu ka-10 nyaeta hukum isbal. Di halaman hukum isbal nomor 10. Aya isbal, aya al-watfu, aya al-jaru. Aya isbal mah angwan kena kana jalan, tersuna mah baju nu nyapu jalan. Ari al-watfu mah sok katincang kadampal. Anu katilu al-jaru kusabab panjang digusur. Nah, aya 3 hukum. Anu hukum nu umumna sebatna isbal nu umum. Ya, pada prinsipnya di itu benten halaman yang abdi sebaiknya dia makin salapan kan? Tuh 74 benten 5. Cuma benten ya terbitan ya kan dia kedua. Nah, pada prinsipnya berpakaian termasuk urusan muamalah yang hukum pokoknya boleh. Nah, selama tidak ada dalil yang melarangnya mengenai menurunkan atau melabuhkan pakaian di bawah mata kaki yang disebut isbal, terdapat hadis-hadis yang mutlak tidak terbatas dan yang muqayyad yang dibatasi. Jadi angwan teh nu pokok mah bebas. Dan tugasna ge nemutkeun Quran pamikawa duwehu wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Teu meunang ningalikeun pabiasanana iwa nu biasa kati-kati. Tah, naon biasa ningali teh kun Nabi disebat kanggo kaum Hawa mah nyaeta al-kafu wal wajhu, muka dan ya tapakna maksudna mah ya al-kafu wal wajhu dimaksud. Jadi al-kafu wal wajhu teh pamun teu kenging teu ditutup. Mun dek ditutup teu naon ngan ulah niat ibadah we. Isi dianggap kayak kapain aya dicadak teh ibadah. Jika ayeuna make masker ibadah sanes. Tuh kan gitu. Dipakai masker sanes ibadah. Matak di Dewan Isbah aya keputusan memakai masker kesehatan. Ada tentu mali aya anu menuju ibadah haji umrah teu kenging naon-naon masker. Sebab memang ada keterangan nalika ibadah haji umroh ibu-ibu tekani nganggo cadar. Jadi dibaga hukumna haram, bahkan ngaganggu teh ngabatalkeun mangan pelanggaran. Nalika ibadah haji ibu-ibu nganggo sarung tangan, nganggo masker. Ngocaknya masker cadar, ngocadar. Tapi secara hukum diwaga pun habis. Tapi di saat perlu itu menang kan itu. Jadi hukumnya kayak cadar, hukum nama gampang nama mubah. Make pek itu tenan naon. Karena nusanes mah wajib kita tenan orang mengubah dawusan dunia. Jadi ibu-ibu angwan ke hayang naon, hayang bunyi bisa tutup Facebook kesadayana, ngapa naon gitu. Tersa dua dan umur itu mah 2 obat ting asa beulah we kan gitu. Jadi aya mah katana. Ngan punten intina pamun teu
dibuka teh ngawakilan sebenarnya saha urang teh nyebut dan ngawas cadar kayaknya incu jeung ini ngawas cadar luanana apa lebih itu mana apa gitu ya, gitu kita perlu teh ngawakilan itu memang masih anom nanti pas ke anom deui pan gitu tong sepuh kena kamu dua ini masih kena nah geus teu norak deui kada ngawakilan terus nama jadi angwadan pokoknya bebas penting menutup aurat kan itu tadi wakeun ya kayak insyaallah di nuka dua ya tak pamungket kesami jadi sadayana penting mah tutup aurat kan aurat pamungket mah bahasa hadisna antara lutut dan pusat nah lutut dan pusat hakosna lain ti dieu teu bikin katuur ieu sama aya antara dinya teh ternyata hanya bagian kubur dan dubur depan belakang pada tertutup. Adapun dan pamungket mah secara hukum nganggo jika ya pemain sepak bola lah eta tutup aurat sakitu tertutup aurat sakitu pamungket teh ngan ulah ngahajakeun dibubuli ieu kitu ka dieu ya atas tutup aurat tapi malah nah, seperti angwan ya hanapna seperti pemain bola sepak bola gitu. Tanya hadis-hadis kaitan sareng angwan upami kaidah umum al aslu bil asya al ibahah asal dina urusan dunia mah mubah urusan keduniaan mubah terutama angwan oke itu sama dina bentuk warna mangga bebas mata ulangan sedikeun ka hiji daerah anu memang warna anu dominan teh warna anu maronyoy koneng naon deui mun koneng anu teu ka serap meningal teh beureum naon deui mun hejo apa kedot sunat mah nah eta teh Afrika mah umum gitu teh tak di waktu mah salirana kuitna hideung acukna beureum mah jadi we naon cek urang mah saga anjeunna mah teu eta mah disuruh di dinya kalpat nya tiap wilayah memang teu aneh namun kadinakeun diturutan yang iku nya anu umum kan jadi seolah-olah ayeuna mah angwan teh atak aya naroskeun kumaha cenah kanging teu eta angwan teh jungjat sabelah budeng jungjat sabelah jungjat banana ge nya pokok mah bebas eta kapungkur mah tukang jahit kada non kana sakedik diproses ayeuna kumaha tong ngahaja teu pikeun ka cek ningali teh nah model baju ayeuna mah nah, itu harusnya gak mubah ya pengantin lumayan di jamaah hiji ke jamaah 7 ke jamaah genap di ngalangkungan 5 jamaah hiji ke genap 5 jamaah nah kahiji hadis anu mutlak teh sebat mutlak teh dihakoskeun di dieu mah tidak terbatas ai muqayyad dibatasi kan gampil contohna sapertos ieu minum ka putana neh pangenakeun acuk nu mamah budak teh ka bumi ya kita nanti pemainnya pun jadi zaman ke kamar nah perintah panyenakeun acuk mana we bebas da pangeunana kitu acuk nu mama asal nu minumna we
budak kena ros ke nu mana mah tah mimiti ngawitan cacing jeung ka hiji tadi kan baju kang ibuna mutlak bebas nu mana mah cek indungna nu ngagantung dua tah nya contoh dijelas tina baju enak nu ngagantung cek itu kaji hampir ngagantung budak kena koskeun deui di mana ngagantungna tuh di mana ngagantungna kumagi di kamar teh gantungan teh seueur teh asana ngagantung we pan kitu supaya punya anu ibu-ibu resep teh pegang naon jadi gantungan ngagantung ataupun reungit teh nyarumput didinya jadi nu ngagantung tah harus budak teh di mana ngagantung mana cek indungna nu di juru geus dua aya di jero teh apaan aya sabaraha di aco nu kumaha nu mana warnana nu mana indungna eta cenah nu bulao aya tiru bulao teh bingung budak teh bulao nu mana teh pan oh cek indungna deui bulao asinana aya kan bahasa Indonesia biru langit sunana naon bulao na nya biru langit teh sabaraha hiji tah opat tah tamih seueur di cerian tamih gampang salaras mah ngan beuki teu meunang nu saja mun lepat naon kacidah we cirina sakitu geus natrat oh cirina salah keneh wae matak anu gampil mah panyanakeun acuh geus nu mana giwing beres mana wan males kitu maribu cuma mikir kitu canak acuh mah mana we Enceng indung teh nu ieu da salah teh nu indungna. Asa baju indungna benar eta. Gitu. Nama dina da bebas kan itu. Cuma masih emot kau tahu soal apa soal aya mamalum di bumi teh kitu kan. Jadi kalau teh budak. Cepat pana pokona mah mun persib eleh cenah. Sok bapak minum cai segelas budak nanya kenapa gitu mah memang painan nanti aya gelas anu saleter teh apa cai segelas teh nah cai segelas ayeuna pasti teh kawon cek budak teh pak cek bapana bapak masak gelas nyandak gelas nu leutik budakna teh pan pot teh cek bapana pan bapak teh sagelas itu gelas. Oh, kabayang budak manggelas anu saleter teh. Bapana nu mana? Nya paling geus sabaraha? Ya 200. Ya 200 kan, 200-an kan, yang 200-an paling. Komo kitu mah gelas sloki. Beuki naon deui? Nah, teh teh lapat ti bapana nah teh sagelas. Mungkin mah gelas nu ieu kana mah teu meunang saja. Nah, eta antawis mutlak jeung muqayyad. Kampiana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala ma asfala minal ka'bain minal izar fabinnar tabiat. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda pakaian yang melebihi 2 mata kaki tempatnya di neraka. Jadi bapak pancingan nutupan naon memuncangan komo sana pun muncangan mah neraka yang gitu. Upami hadisna ya umur hadisna mutlak dosa ya maka dosa. Kedua, an Abi Dzarrin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala salah satun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim qala faqaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasa mirar faqala budak khabu wa khasiru
man hum ya Rasulullah? Qal al musbilu wal mannanu wal munfiqu silatahu bil halifil kadhib. Ya, dari Abu Dzar, dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, 3 golongan orang yang Allah tidak akan diajak bicara, tidak akan diperhatikan, tidak akan disucikan oleh Allah pada hari kiamat, dan mereka mendapat siksa yang pedih. Kata Abu Dzar, Rasulullah SAW mengucapkannya 3 kali. Abu Dzar berkata, siapa mereka yang celaka dan merugi itu, wahai Rasulullah? Rasul menjawab, orang yang melabuhkan pakaian. Melabuhkan, mengulurkan. Kadang di sana mah labuh teh beda. Ya labuh di sana namun. Ya labuh di sana berada ya, melabuhkan pakaian. Cek budak ngalabuhkeun baju kumaha. Mah baju nongkon labuh teh. Nah, beda sunah Indonesia. Yang kedua, yang mungkit pemberian. Jadi punten memang ieu teh dilakukan ayat kan. Jadi almanan manan teh anu geus di tuse diungkap-ungkap. Lamun ku bapa mah heula. Mun teu ku mamah mah. Tah teh punten nyaga indung jeung bapa ditiakan eta teh di tabihan. Komo kita makan saja. So, untuk ku di dieu mah. Tah eta teh ya itulah kedah dijaga. Kayak gitu. Nama gina ya kayak mengurangi keikhlasan bakal kagak mengurangi otak. Hiji waktu mah nalika orang mantuan kumaha we ka hiji jalmi kudu siap jeung naon jeung ujianana. Sebab teu satiap anu dibantu atokeun. Teu satiap anu dibantu nganuhunkeun. Itu komo ngadoakeun mah. Nya contohna kieu we hiji waktos jalmi teh butuh perlu sumping terus tulami sakitu bulan sumping deui terus we kan gitu. Nah ari nalika butuh gitu tapi sikapna teu hade. Mata anu nulungan teh diuji ikhlas keneh henteu kan. Ari ikhlas mah mampu bantuannya. Keur ukuran sikap itu mah. Sebab tesalami jamin dibantos teh sikapna harus. Aya di waktu mah anu mantuan kaduhung mantuan. Jadi waktu teh mantuan dewe itu kaduhung. Sebentar kana bet kaduh saya buka doang mantuan nya sate tega. Bangsa sakali nu kitu. Eta kada oge. Jadi istilah nama keikhlasan teh kada dijaga tiap waktu. Itu keikhlasan. Nah, dan memang ujianana. Di waktu mah seksuna mah jika golongan anjing kadang-kadang kan itu. Aing geus leupas lain ieu kalah. Ngege ada teh orangnya kudu siap gitu. Pasok aya biasana kitu mah sok ribut teh naon pengusaha. Nya usaha tegena teu cara baheula eta teh pandu nya wayahna we kada nya nang bahasana mah ngalatih ngajagi. Wal munfiq silatahu bil halifil kadhib tan ka katilu menawarkan dengan dagangannya dengan sumpah palsu. Jadi diantawis bohongna tukang dagang teh minimal muji barangna. Cuma barang saya malihan pang saya nah. Dia mah kawe hiji, bagas kawe hiji di rumah kan gitu. Mau dibandingin saja jadi kawe sabaraha. Teh aneh emang. Nah, ada kayak anu saya mah tamu muji tingkat gitu. Jadi anu meuli anu ngajual ulah muji barang, anu meuli
pan kitu amun ngajual daun alus tah dipuji-puji barang nu ngageuleuh kumaha. Jika nu jual beli mobil kan gitu. Ya udah meuli ieu mah ieu ge tuh. Jangan teh naonnana. Kelemahan tapi 11 upah. Bana dugo naon deui kan. Bana teh pas 11 upah kapangi. Matak anu balage anu meuli bage nu jual bage tinggal tos. Istilahna mana sayana mah eta teh sunah, uang sunah. Wantun galeuh tah itu pasunam eta anteng kudu naon anu dek dibeli tadi teh lamun meuli tika 11 upah anu naonna anu lemah kelemahan teh nalika dijual ya upayakeun tapi kan 11 leungit kumaha carana eta geus tujuh deui nu ka kitu teh. Anil Ala ibni Abdurrahman an Abi annahu qala sa'atu Aba Sa'idin al-Khudri anil izar faqala ana ukhbiruka bi ilmin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul izaratul mu'min ila ansawfi saqaihi la junaha alaihi bima bainahu wa bainal ka'bain ma asfala min dzalika fa finnar la yanzurullahu yaumal qiyamah ila man jara izarahu bataran. Nah, dari Ala bin Abdurrahman dari ayahnya sungguhnya ia berkata, aku bertanya kepada Abu Sa'id tentang sarung. Jadi penting menuju waktos nya sahabat naros ka sahabat nu sanes tabiin teu maros ka sahabat eta biasa bagian tina ilmu. Jadi menang ilmu teh diantaus nama tina tatanya. Tak aya we kecap di orang malu bertanya sesat di jalan. Ai tukang dagang beda deui hartina. Malu bertanya sesat di jalan, malu berbelanja tak dapat barang cek tukang dagang mah. Jadi naon nalika ngaji tempat naroskeun ka anu dugi kana dituju. Aya mah naroskeun ka bahugal ya nama. Atuh teu pina ka mana ka sawah, ka kebohan ka astana. Eta sakitu daet. Padahal lamun nyebatkeun anu tos beres. Bae ningal buga jadi apuk-apukan. Eta entak juga teh wali percaya teh. Aduh. Ini nabi map ada wali percaya teh nah ieu mah simpel sana sekali dua kali. Aya gitu ngan panasaran. Ngan pertama eta nu ngawartosan. Padahal kan kamu candan zaman juga gampi ya. Cina we ngan ulah teh cegena teh eta tukang bahasa nu ditanggung lewat itu. Roda tukang roda itu pula di sini pindah di dalam rodana itu gampi ya nya nu gampang naon di dieu paling cakap itu masih angan saya semang pengganti. Maka ia menjawab, aku akan kabarkan padamu berdasarkan ilmu aku mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, batas sarung seorang mukmin sampai pertengahan betis dan dibolehkan antara mata kaki dan tengah betis, dan yang di bawah mata kaki tempatnya di neraka. Dan siapa yang menyeret sarungnya karena kesombongan, Allah tidak akan melihatnya pada hari kiamat. Jadi itu mah pokoknya mah asa mengucapkan tertutup neraka. An Amr bin Syarid an Abi au an Yaqub bin Asim annahu sami'a Sarid yaqul absyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yazuru izarahu fa asra'a ilaihi aw harwala faqala irfa izaraka wattaqillah. Dari Amr bin Sa'id ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada seorang yang beliau lihat melabuhkan pakaiannya, angkatlah pakaianmu itu dan bertakwalah kepada Allah.
Tadi teh hadis nu bae kasapa hadis anu mutlak. Tanu sanes anu netepkeun hukumna haram nutup mata kaki wajib diangkat ka luhur eta teh netepkeun hukumna tadi kan wajib bahkan lamun kahanap eta teh pinarakeun. Matak jawa ngepakawasan nu ente ieu teh teu meunang nutupan memuncangan teh keur naon ke sholat di luar sholat hiji kedua atau setiap waktu kemun setiap waktu temenan tutupan muncangan kumaha lamun ngapas kaki pambegan pan ieu mah lancingan tilu kana pas sakit di mana tuh nyana kalau gua aja ngoge kumaha lamun ke kulam mau di makasimu sakit utik itu tepan bagian suku dan itu menang ketutupan kumaha atuh na Allah baik itu tuh apa jadi riweuh gitu jadi riweuh jadi kolam teh wayahna we naon mata kaki ieu handap mah kudu naon kudu katingali oh jadi hese padahal kan urusan dunia ngan nu mana nu sosial masalahna kayak katingal jadi lain masalah eta nu pokokna mah. Kedua hadis muqayyad dibatasi oleh sebab sombong. Siapa masalah mah sombong mah. Aya mah nutupan mata kaki kahanap sombong haram. Taikeun ka luhur teu nutupan mata kaki sombong kengkeun. Masih emot mungkin ayeuna tos ada ngawitan ngirangan deui zaman almarhum ya masebutkeun tepan sataya tuh pengusaha sukses teh make naon sontog ka mana. Jadi eta mah acara resmi di sontog we eta mah. Sontog teh nutupan ieu ubona tuh itu kahanap mah teka katingal boh teh tepikeun ka naon anggot kaluhurna mah ngojas. Di jas dina di dasi itu karena sontog gue kan itu. Tadi mah tahun 80-an mah sebutnya tukang ngabodoh ya. Masih emot aya apa tahun 80-an. Jojoan depan gitu. Nah, eta teh jami teh kitu ka mana tahun 2000-an sebat kitu we ka itu ka dieu teh. Ieu dianggap teh pengusaha sukses. Ayeuna kuno aganom ditugutan can sukses oge. Itu mah bunga sukses make sontog, yang sukses make sontog nah ieu kan. Tah ieu ge panpunten upami sanajan kitu lamun enani haningalikeun dirina pengusaha sukses pan hese lupa sina naon tina sombong. Jika jami aya pokona mah saukeun yang make kaos we. Kaos warna bodas. Teu nu saja. Nah, ngan bahana eta kaos teh 100% katun gitu. Katun anu saeuna nya puguh we warna bodas teh pan jiga kieu. Ka mana acuk teh acuk na bodas we jiga nemu kan bodas. Padahal gumantung tina bahan apa gitu. Eta dan tawisna nah kain ihram warna bodas. Maka tingali ieu mah kain anu pangaosna 50.000 kalau kahanap mi pamagat nu 5 anu 200 anu 500 nu 1 juta mah katingali. Warna sami bodas. Eta kelebihan nalika warna bodas. Nah, itu biasa pemijamah haji nyanakan ya kata alim dicanah leunah ngaheurinan. Ambat ngaheurinan. Eta bawa-bawaan masalahna. Jadi jangan padahal lain kudu ngaheurinan, kudu sembes muniakeun ieu. Jadikeun tilam naon? Bungkus ngabulan anu aya dina nyatas na koper kumari punten kesakan di koper anu dogi ka Indonesia teh awut-awutan
pan itu mah pe naik ke nurunkeun dan cek sunnah teh dialung-alungkeun mah gitu mata mun kokorna awon ututan tah jadi naon ngan aya aturan di urang atuh teu meunang make raman abang dirutin make raman we malang jamaah teu make raman puguh pan gitu kasih tah eta teh aturan nu kagitu teh da masalah mah urang kana nelepatna di jamaah naon dina pokok teh pinuh ku cai jam-jam jam-jam yang gue makan ya tong kana pokok teu meunang geus kumaha sabisa mawa meunang jadi jam-jam orang itu mah teu asa ulah pesawat anu ka Singapura lah mun langsung ka Indonesia aman asa bisa kana dijingjing mana kan aya jamaah sebelum tahun 2001 pakat hoyong seueur nyanak di jam-jam ada mah rompi anu naon berteman di pulau ieu mah rompina bisa nyimpen cai wana payun da ka sabaraha hiji wa kino ka dieu jadi ka sabaraha teh kana awak teh pakat naon aya anak cai seueur can anu dijingjing nah dijingjing gitu kan padahal kita mesti kene bebas, ayeuna tos nyalitan ketat. Ta'an Ibni Umar sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu layang durullah ilaihim yaumal qiyamah al-mannanu ata'ahu wal musbiru isarahu khuyala wa mudminul khamri. Dari Ibnu Umar ia berkata, aku mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, 3 macam orang yang tidak akan diperhatikan oleh Allah pada hari kiamat, yaitu yang menyebut pemberiannya, yang melabuhkan pakaiannya karena sombong, dan yang meminum arak. Mai simpring ka ya punten ka petugas di kantor kaitan yang minuman keras sederhana emotanana minuman keras misalkan di ke rumah ayeuna pan aya upaya dilegalkeun kenging ieu mah nalika diharamkeun wae masih kana seueur diharamkeun seueur kantonan dilegalkeun tadi haramkeun emang haram dan diharamkan memang haram hukumnya. Pandinan di jabalnya di toko-toko di mana anu ada jabal tes dihancurkan bang itu sederhana salagas nama. Nama kina lamun ayeuna di bumi aya bocor, ting bade tandean. Bocor di bumi tandean, bocor tandean tu jadi tandean sayap naon. Saya pada kenana jadi jualan pinu geus pinu kumaha tuh modal banyak kapan gitu lain kedah kitu tan bocorna di omean jiga ayeuna lain dicokotan ti warung ti toko-toko pabrikna tutup pabrikna tutup ya kedua mun aya nu impor tutup imporna jadi salagas nama di Papua wae nu tahun sabaraha tangtos pamin nyimpen mah aya viral toko Nasrani Kristen meningatkeun banyak terjadi nama papasean teh sabab karena minuman keras cik anjeunna gitu bahasa agama mah ra'su kuli khati'atin atau kuli syarrin pokok setiap kejahatan minuman keras yang mabok ketawa naon yang sebat saja begininya lah nah kopa saja bina ya sederhana itu nah ke alasannya teh gampil pajak padahal upami nu ditutup anu haram engke Allah jadi menutup anu haram kabuka anu halal ayeuna menutup anu haram dibuka maka pikir tinu naon tinu halal dan haram dibuka
mau pikir si mahal alasan teh pajak nanti banyak pekerjaan gitu. Padahal kan pada melan anu halal jika leuteun nu halal pertaosan anak seueur anu halal jeung haram. Makanan yang haram dengan yang halal banyak mana tuh malahan haram mah seperti ngan sakedeuk sok dicampur-campur misalnya mah asupkeun kana ieu asupkeun kana jadi naon tuh ngalegaan da asupkeun minuman sami jadi pan gitu. Kedua, an Salimin an Abi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al isbal bil izar wal qamis wal imama man jaro minha syai'an khuyala'a la yandurullahu ilaihi yaumal qiyamah. Dari Salim dari ayahnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, isbal itu pada kain, gamis dan sorban. Siapa yang menarik suatu bagian dari kain itu karena sombong, tadi masalah karena sombong, Allah tidak akan memandang kepada orang itu pada hari kiamat. Ayeuna mah dipanjangkeun karena sombong, hukumna haram. Dipenekeun karena sombong, hukumna kumaha? Tuh sami. Jadi intinya sanes panjangnya pondokna tapi masalah sombong. Nya dina bahasa Quran aya muhtal fakhur. Ari muhtal mah sombong ku pagawean, ari fakhur mah sombong ku ucapan. Tak cek Sunda mah disebut naon? Wah, eta jalma teh gede hulu. Ang gede hulu teh. Nya sombong gede hulu. Ngan waktu gede hulu teh kopeanan nomor 8 saha. Kalau mau nukuan nomor 8 gede hulu, nomor 3 jadi naon? Benetik hulu, peat hulu. Nah jadi gitu pan beda deh. Mau gede hulu sombong, peat hulu mah kawani, kayak kawani karena eta mah peat hulu. Pekul. Ya pekul. Jadi itu teh maksudnya mah kawani. Keluarga itu noaksa. Jadinya sombong jadi peat. Jadi dia naon gede hulu jadinya peat hulu beda. Eta mah kecap anu geus boga hati anu beda. Dan memang kapungur aya jalmi anu punten masakan teh alih pisan. Kopean teh nomor 3 ge logo keneh. Matak eta khusus we pami ngada kopean teh ngadama pesan sumping ka pamungkus. Pangdamalkeun tah kudu ngadamalna dia reka tah teu katingal. Bentuk strategi teu katingal alih pang kita aya bentuk anu eta mah kudu ahli memang kitu. Ngan nalika dibuka kasih simpan ngahulang. Kalau ieu mah leuwih tina budak we teu nomor sakitu sakit geus aki-aki. Nah, itu teh aya gitu. Ya sebut gak ada rancangan pun tak sampean teh daya ukuran nu pas. Ka mana? Kasih baduy teh khusus tika gaduh naon cetakan khusus. Gaduh cetakan khusus. Jadi poin pada ngadamel cenah cetakan tah disebutkan ieu kan gitu. Bakat kan memang teu aya. Itu teh ukuran budak gede teuing ukuran kolot. Nya ukuran anak-anak teh teu aya terus nya leutik teuing. Ukuran dewasa gede teuing gitu. Jadi kumaha eta mah memang khusus ukuranna. Jadi bumi teh cetakan. Jadi pada ngadamel sumping geus pada ieu pasikeun eta. Namanya cocok kan gitu. Aya disebatan kitu mah naon sebatan aya tukang icalan mah atoh kitu nah sababna aya nomor khusus. Aya nomor khusus mah panaus. Nah jika gaduh kendaraan nomor khusus sebatnya bahasanya nomor cantik cek saha. Kepungkur kan aya nomor HP-nya. Nomor cantik nomor khusus wah pangosna awis. Buka ayeuna.
Anil A'raji an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yadurullahu yaumal qiyamah ila man jara izarahu bataron. Itu kan Rasul. Di Al-A'raj dari Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, Allah tidak akan memandang kepada orang yang menggusur pakaiannya karena sombong. Tapi beda nanti orang mah ayat ilah, non ilah nan sombong. Jadi lamun teu sombong mah tina naon itu gampian nama. Jadi kumaha we bade panjang bade pendek asal sombong hukumna. Jika kita we pan ayeuna pamegat punten nangok lancingan panjang. Gaya dari sarowe kenging ke asal bagian anu orat nawe muka kan terbuka tapi ngahaja make anu sarowe kumaha nah eta ngahaja make sarowe pun dan teu gampang eta pasien naon kahiji lamun dia sekedar teh model pakaian teu naon kalau buat naon model tapi lamun geus ya teteh repot teh matak di kapungkur mah nu make baju sarowe teh punten disebutna naon baju soe baju tatamalah disebutna nu gelo ayeuna mah cek nu gelo da gelo jelema cek nu gelo cek nu gelo can gelo teh jelema nah itu penting karaos si orang memang bahasa nanti kan bahasa Yahudi ulang-ulangilah kesalahan itu lama-kelamaan akan dianggap suatu kebenaran jadi nusalah gitu saya dipegawe nges jadi nawan kebiasaan dianggap benar matak jika ayeuna umum jami teh korupsi we di mana lamun teu dianggap nawan tuh jadi we dirinya mah benar ya benar sanadinya mah jadi teu kebagian tuh jadi itu benar An Ibnu Mas'udin anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal man asbala izarahu fi sholatihi khuyala falaisa minallah fi hillin wala haramin. Dari Ibnu Mas'ud dari Nabi SAW beliau bersabda, siapa yang melabuhkan kainnya di dalam syaratnya maka ia di hadapan Allah seperti tidak mengenal halal dan haram. Itu anu aduh pamantegan ke salat kemenang teh. Jadi kan dia anu tekenging salat jeung di waktu salat, anu tekenging nalika salat. Gitu. Sedangkan ayo orang apa ke sholat atau sholat sagar sebaruti kalau tadi kan pulang mengetik ke sholat nanti sombong teh dina hate lakas sombong mah hate hiji waktu mah sakitu dina hate sok katingali dina pagawean jeung ucapan panukan sebut dan canda sengaja apa bisa mungkin eta jama sombong naon ucapan mana eta jama sombong naon tuh pada malah An Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jara saubahu khuyala lam yandurillah yaumal qiyamah faqalat ummu salamah pakai payasna nisa biduyulihinna yuhina shibran faqalat idza tankashifu aqdamuhunna fayuhina dira'an la yazidna alaihi. Dari Ibnu Umar ia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang menggusur bajunya karena sombong maka Allah tidak akan memandangnya pada hari kiamat.
Ummu Salamah bertanya bagaimana mengenai para wanita melakukan dengan ekor-ekor pakaian mereka wahai Rasulullah. Ya tungtung angwan. Beliau bersabda turunkan sejengkal. Lalu ia bertanya lagi, jika demikian akan terbuka tumit mereka. Beliau menjawab, maka turunkan sehasta dan tidak lebih dari itu. Maksudnya mah, jadikan kan ibu-ibu penting tersunama tiluhur sausap, kamut kahanap sausap dampal teh awara iwa pamuntul sarang panangan. Matak ibu-ibu mah di kos kaki deh bagian tenutup orang di kos kaki itu. Jadi saya pisah di kos kaki dan naon orang mehun katutup nyambili ayat jelas kapungkur ke budak cacat tutupan bawang. Jadi naon ya bahasa Indonesia orang mehun mah ya perpecahan antar suku nyapan katutupan ku Allah. Nah, tuh pan Rahman. Tapi ayah singgung di penguasaan pastinya di umum saja di jamiah. Tetapi mayoritas di kos kaki. Aduh, ibu-ibu teh kumaha. Kedua masih kene. Katilu manyana kos kakina. Bagi sadayana. Pasti bagi depan nuhun, usah kamu umroh. Saya suka umroh. Kalau iya, kalau di bumi angin pas kaki, kita kalau umroh, jika nama nanti pas kaki dia nunggu umroh. Kita kalau ibu sing sana sekarang umroh pas kaki itu angin di mana kalau di bumi, tapi di gitu kan yang lah, masih kena ayah nak itu punya, bisa sana kan kalau nama duit masih nama di angin ayah gitu. Jadi memang jangan biasa masih susah. Dan biasa, ya mah kapan nak yang pun ngabik dengan hutan, ini sepin telah si ibu terpunau, siapa teh kos kaki nanti nawan, canaknya di bumi mah, pergi balbat ke masjid, yang mau jika nasi kapan nak, keluar jadi buka dia kos kaki nama, jadi tu rahmat nak, tadi pan terkadah non, kalau main katutup terkadah non, ya. Nanti ibu itu kuku di saya terkedah di perhatian nya enak pe panangan di saya ini non puna sampean kami ini tupan kawan tupan itu mau kos kaki itu perlu nawan bukan nggak nawan tidak malah ini. Nah, dengan keterangan di atas jelaslah bahwa terdapat dua kategori hadis tentang isbah, yaitu yang mutlak dan yang muqayyad. Dalam hal ini di kalangan para ahli usul tidak terdapat perbedaan pendapat bahwa menetapkan yang masih mutlak kepada yang muqayyad itu adalah wajib sesuai dengan kaidah hamlul mutlak ala muqayyad wajibun. Membawa pengertian dalil yang mutlak kepada muqayyad hukumnya wajib. Kita nubenten orang di Nusanes. Nusanes mah teu nganggo hadis anu muqayyad, teu netepkeun hamil mutlak ala muqayyad. Nah, maka isbah yang dilarang itu apabila dilakukan karena khuyala, batarah, sombong. Sedangkan isbah yang dilakukan bukan karena sombong tentu tidak termasuk yang dilarang. Sehubungan dengan masalah ini Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani berkata, wa fi hadhil ahadits anna isbal al-izar bi khuyala kabiratun wa man isbal bi khuyala fa dhahirul hadis tahrimuhu aidan lakin istudilla bi taqyid fi hadhil ahadits bil khuyala ala anal itlaq bi jazril warid fi damil isbal mahmulun alal muqayyad huna fala yahrumul jarru wal isbal idza salima minal khuyala. Dan pada hadis-hadis ini terangkan bahwa sungguhnya isbal melakukan pakaian karena sombong itu adalah dosa besar. Adapun isbal tidak karena sombong menurut hadis-hadis itu termasuk haram juga. Tetapi diambil
dalil yang membatasi dengan khuyala pada hadis-hadis ini bahwa sungguhnya kemutlakan tentang ancaman yang datang mengenai tercelanya isbal itu ditetapkan atas kemuqayyadannya. Ini dengan demikian isbal itu tidak haram apabila selamat dari unsur khuyala. Asaukani wa dhahiru taqyid bi qouli khuyala yadulu bimafhumihi anna jarra thawbi li ghairi khuyala la yakunu dakhilan fi hadzal wa'id. Dan dohir pembatas dengan perkataan khuyala itu menunjukkan dengan pemahamannya bahwa menggusur pakaian bukan karena khuyala itu tidak termasuk ancaman ini. Nah, di samping itu ditemukan fakta bahwa Rasulullah dan diantara sahabatnya pernah melakukan isbal. Ini menunjukkan bahwa isbal tanpa sombong tidak terlarang sebagaimana diterangkan dalam hadis-hadis berikut. Hadis tentang isbal Rasul. An Abi Bakrata khosafati syamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa kharaja yajudahu hatta taha ila masjid. Ya Abu Bakar telah terjadi gerhana matahari pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau keluar menggusur pakaiannya sehingga sampai ke masjid itu. Keluar digusur angwanana panjang. Jika diurang punten bayangan ngawas sarung sok kadahana pada panjang pan di jalan ya kumaha diangkat kan gitu. Nah, kapungkur diurang atau aya lancinganan namina bak bawa tahun 70 cut bae nya. Wah, cut bae tepikeun ka aya nama pan teu asup naon. Suk acan haita mah botol sabar botoleun. Jadi kumagi tah itu sabar botoleun diasupna teh. Jadi beuki gede beuki jadi kana mah kolot. Kolot ngan kalurna leutik gitu jadi truk bae. Nah kitu. Teh teh pan sesah lepas dina naon? Dina kesombongan. Ayeuna mah barudak naon langsingan anu tadi cebok bae asup ngan kumaha ngasupkeunana anu digana pansieuna ngasupkeunana kumaha atuh riweuh ieu aku ditulungan kudu saja ngasupkeun ninggalwakeun riweuh mah eta nya nu agama we sederhana agama pan itu angwan nu wajar mata leuwih teuing ulah kirang teuing oge teu kengi. An Imran bin Husainin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat asra fa sallama fi salasi raka'atin summa dakhala manzilahu fa qama ilaihi rajulun yuqalu lahu Hirbaq wa kana fi yadayhi tul fa qala ya Rasulullah fa dzakara lahu sani'ahu wa kharaja qadban yajudahu hatta taha ilan nas. Dari Imran bin Husain, sesungguhnya Rasulullah SAW melaksanakan salat asar, lalu beliau salam pada 3 rakaat. Ternyata asar nomor 3, salam nomor 3. Jadi kirang 1 rakaat. Mata komena Raja Imam Gilab jenah Rasul ke kantor silat. Langkung nyaki lamun kirang ditambihan tambih sujud sahwi lamun langkung tak bisa dikurangan kuduna 4, 5 tak bisa dikurangan potong hiji biasa salat kantuna sujud sahwi. Jadi contoh Rasul teh jami lain kieu poho teh sunah Rasul sana poho mah sunah Rasul jami sok poho kan gitu. Ieu poho teh teu naon, henteu meunang mah naon. Mau pohokeun eta napi api poho, ane pohoan kan gitu. Nah, anjina kemudian beliau masuk ke rumahnya, lalu seorang sahabat yang bernama Hirbaq yang panjang tangannya, ini mah panjang tangan teh asli ya mah. Masuk aja jami
Semuanya kembali ayat ini. Jadi ayat ini memang ke norma pandangannya teh. Lamun ukuran sakitu biasanya pandangan ke norma. Jam eta ternyata ada langkung 90 cm. Kasebatan begitu teh cuma panjang tangan, panjang lengan itu memang asli kan. Tapi mun panjang tangan dengan makna istilahna majadi hartosna ya panjang tangan itu suka mencuri kan. Tapi panjang tangan di Saudi hartosna berehan. Jadi jalma eta teh orang itu panjang tangan berehan. Nah tuh tokat apa eta berehan. Adi orang mana cermat itu mah itu ya mah tuh beda cek itu. Nya makan itu ngapa gimana wan tuh tanah kan. Mata sunama sanes panjang tangan. Panjang kokot. Contoh kokot. Jadi bahasanya kayak benten kokot. Mata kelamun ibu ke budak kumaha cokot kunaon. Cokot ku kokot sia itu. Geus teu kokotna tamah sia. Nah, ya Rasulullah, lalu ia menceritakan pelaksanaan saat beliau keluar sambil marah dan menarik pakaiannya hingga sampai kepada orang-orang maksud nama Rasul ngalaksanakan rakaat istirahat terus sujud sahwi. Jangan ke imam di waktosan ku makmum, tapi kadang di waktos mah aya langsung nabi wae. Cek imam tidak asal geus opat, semau dan nembe tiru. Mata kudu saksi. Mun ana kan saurang aya di sabaraha jami tah namanya kitu. Sakitu sadaya nyebatkeun kira namanya tiru keukeuh we tah imam naon wayahna kapain ulah jadi imam deui kieu mah. Sakitu sadayana upakat ieu teh kira dan sadayana jamaah teh mah imam teu nampi tadi mah wayah ulah jadi imam deui. Ke bisi naon? Bisi kurang deui wae pan. Nah, peminum kira imam nanti namihan, payah jamaah namihan masing-masing. Namihannya hiji deui pas rakaat sateucan salam sujud sahwingan memang sujud sahwi biasa dilaksanakan sabada salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Salikeun langsung Allahu akbar sujud, Allahu akbar duduk atau sujud, Allahu akbar sujud deui, Allahu akbar cali salam deui. Angga kada itu salah. Nohon. Setiap salah sujud salah. Pangna sujud sahwi kenging sabada salah, tapi sia jamin hilap sujud sahwina. Kan sujud sahwi disyaratkan pikeun poho sujud sahwi. Kan ada gitu. Nah, kedua, hadis tentang isbal Abu Bakar. An Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manjaro saubahu kuyala lam yakdurillahu ilaihi yaumal qiyamah. Qala Abu Bakar ya Rasulullah inna ahada siqai izari yastaki illa an ata'ahada dzalik minhu. Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lasta mimman yasna'uhu kuyala. Dari Umar ia berkata Rasulullah SAW bersabda, siapa yang menyeret pakaiannya karena sombong, Allah tidak akan memandang kepadanya pada hari kiamat. Lalu Abu Bakar berkata, sesungguhnya salah satu dari dua unjung pakaianku menjulur, tetapi aku berusaha menjaga hal itu. Beliau bersabda, engkau tidak termasuk di antara orang yang berbuat hal itu. Tiga, hadis tentang isbal Umar bin Khattab. Safasamiya bidzalika Umar bin Khattab wa huwa fi baiti fa haraja yajur ridaahu. Ia berkata, lalu Umar bin Khattab mendengar hal itu sedang ia berada di rumahnya. Lalu ia keluar menarik pakaiannya. Nah, dengan demikian yang menjadi sebab larangan menyeret atau melakukan pakaian itu adalah khuyala, sombong, bukan semata-mata melakukan pakaian hingga menutup mata kaki. Nah, kesimpulan, isbal atau tidak isbal
karena kuyala sombong hukumnya haram. Tuh, eta sederhana. Jadi inti nama ulah sombong. Kan cewek, air di kopiah mungkin sombong tuh. Pada di kopiah, abdi di kopiah hukumnya naon? Wajib di kopiah deh. Itu sunat. Itu hukumnya naon? Mubah di kopiah. Malah aya asana makruh di kopiah teh. Nah, di kopiah hukum teh mubah. Tapi ke aya kopiah pangaosna di tahun 2000 bukannya 2004 poe teh pangaos kaos teh 20 kopiah teh 25 juta. Adat di daerah di Indonesia kopiah 25 juta. Nah memang aos sulaman emas gitu kopiah teh. Nah mata mun make kopiah eta di Bandung mah biasa. Di Bandung mah biasa we. Tapi mun di daerah eta mah apa kauning aja eta kopiah teh kopiah alus. Jika di urang di Bandung hampir umum Pak, punten ngaos sarung sok sana sarung anu awis biasa we. Tapi kalau daerah tertentu mah dijabarkan aya. Jadi ajengan-ajengan ngaos sarung anu pangaosna jutaan. Tapi punten nya ge di sarung tapi lamun hayang katingalina mah. Punten, ieu make sarung anu mahal, ieu make kopiah anu mahal. Ujung-ujung 25 juta, 25.000, 2.500 wae disuhun kopiah. Nya sakitu 2.500 disuhun kopiah. Ayeuna aya sepatu puluhan juta. Kumaha? Oh ya, nawe dicek. Nah, eta kumaha dieuna? Dieun dicekeun tinja, dieuna naon? Suhuna di suhu. Tuh mata lamun hoyong dianggap naon? Ajeuna ruhut nyieunna kopiah. Di kopiah sadayana ge di suhuna. Aya kopiah di lepan. Kayak pas ke masjid di aho aya. Nah, jadi inti nama di awal orang mendengarkan urusan lain masalah isbah, tapi kaitan sekarang kesombongan. Jadi sombong mah hukumna haram. Jadi Allah maninggal teh sebab naon? Sebab sombongan. Nah, tujuh mah beli daya perterusan. So. Yang pertama imam. Padahal harus kena tasawuf. Namun ada imam hilang, terus di emutan imam subhanallah. Magi terus berdiri gitu. Lagi itu lagi pensiun asli. Jadi kan memang ayat sudah cari kumagi hilap tasawuf awal. Hilap tasawuf awal ke pas ieu emutan penung emutan naon sujud sahwi. Jadi wayahna mamum mah kudu tukeun imam. Cek urang cek mamum subhanallah, cek kitu raeng subhanallah, imam anggar keneh wae. Ulah bener mamum teh ke salat sakitu subhanallah teh ulah. Nah itu kena ada imam. Jadi wayahna jadi nak salatnya untuk ke imam. Jadi pemain imam menjelang hukum itu mamum ngiru pohon. Ya, pan hilapnya mau imam. Di wartosan dia tadi pan dengan rokaat tamihan. Nisu sawi kesang imam ko jemaah kan. Mamum namihan mamum imam oge. Nah, imam namihan mamum oge. Namihan nisu sawi kesang sadaya. Kemudian teras na imam beda. Nanti segitu tos salam imam dah namanya matak biasa gitu biasa sak memeh nah salam biasa oke sabada salam. Nah memangnya nalika subhanallah keputar subhanallah teh kanggo pamaget istri mah artosan apa tepuk tangan tasbih tasbih tepuk tangan aku mah yang kita waktu sakit itu
Jadi sana tepuk tangan pemuka sana. Pohon sajian penyian. Jadi tepuk tangan awak kosan. Ngan memang ekor kawasan anu kosok ngawitan muncul. Kumaha cenah imam hilaf bacaan. Ainu apa teh ngan makmum ibu-ibu pun. Pamegatna teh apaleun. Ya imam misalkan macan di surat. Nah, jamaah pamegatna teh apa? Jadi imam teh naon? Hilaf dan nabi memang ngahulog imam teh sali. Nu apa teh ngan ibu-ibu di pangkat. Tak kumaha kan? Tidak bisa pada ngawakosan baca Quran itu bisa kutukau, itu bisa kunaon subhanallah. Tak kami bapak imam nulepat ngawakosan subhanallah membacaan. Naon ucapkeun lapatna. Ngan di mana imam naga ucapkeun lapatna beuki ngahulang beuki lebeng wae pang dipaksakeun. Nya tong tuluy we ulah tos kuku. Nah perkawasan kenging tegentos ku surat mana ngah hilap dewe kan gitu. Aya pan kentos surat hilap cek makmum coba anda sana imam teh. Nah, mata kumaha nya tos wayahna we. Nya jadi perlu saling maklum lah. Jadi imam nabi makmum oge ngamaklum da imam teh jadi. Nah, teh di waktu penjenengan sebenarnya gitu sok. Oh, lapang we kan gitu. Tapi aneh sakeun geus lapang teh pas ruku aja emo teh setan di dinya. Tadi teh hilap gitu, lapang pas ruku aja ka emo teh setan di dinya. Tak bae tuluy ikut. Nya tadi teh tak ulah eta. Pas emo langsung eta. Da emang dinya setan teh no. Jadi istih ngaganggu jami teh kasih. Pasah, itu tak setuju mah dilihat teh. Jadi kita terus mengajar pengajian yang kami ya, walau alam.